Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min amri. Wa qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa amdana bi asrarihi. Bismillahirrahmanirrahim. Walam tardu ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Al-ayah wallahu a'lam bi muradih. Walam tardu lan orana pisan-pisan ridho angka saking sira al yahudu sapa Yahudi walan nasara lan oranana Nasrani hatta tatabi'a malah yen tahan sira millatahum ing agamane Yahudi lan Nasara dinahum tegese agamane Yahudi lan Nasara. Kul ngandika sira ing lapan inna hudallahi satuhune pituduh Allah ail Islam tegese agama Islam huwa iku utawi hudallah al huda iku kang nuduhaken wa ma'adahu lan utawi barang kang alian ieu barang hu ing hudallah dolalun iku sasar wala ini taba'ta demi yakti lamun anut sira lamu kosamin yaiku lam kosam ahwa ahum ing kapengene Yahudi lan Nasara allati yad'unaka kang ngajak ya Yahudi lan Nasara ing sira ilaiha maring lati pardon kalawan kira-kira ba'dal ladzi ja'aka ing dalam sause yen tak teka ieu ladzi ba'dal ladzi ja'a ing dalam sause kang teka ieu ladzi ing sira minal ilmi saking ilmu al wahyi tegese wahyu minallahi saking Allah malaka mangka oranana iku kadue sira minallahi saking Allah miwaliin utawi kang ngaraksa minamin jahidah yahfazuka kang ngaraksa ieu wali ing sira wala nasirin lan orana kang nulungi yamna'uka kang nyegah ieu nasir ing sira minhu saking Allah alladzina utawi wong akeh atainahum kang awehaken isunhum ing ladzina alkitaba ing kitab mubtadaun yaiku dadi mubtada yaslunahu hale maca ya ladzinahu ing kitab haqqa tilawatihi kalawan hak bacaane kitab ayaqraunahu tegese maca ieu ladinahu ing kitab kama unzila kaya oleh den turunakeun ieu kitab wal jumlatu lan utawi jumlah halun iku dadi hal wa haqqo lan utawi lapan haqqo nasbun iku den nasabaken alal masdari ing atase dadi masdar
wal khobaru lan utawi khobare iku lapan ulaika iku utawi samudaya memang kono ladina yu'minuna iku iman iya ulaik bihi kalawan kitab nuzilat dan turunakeun ayat alladzina atainahum bi jamaatin ing dalam wong akeh kodamu kang tumeka ieu jamaah minal habasati saking negara Habsi wa aslamu lan manjing Islam ieu jamaah wa man lan sapa wong yakfur kang kufur ieu man bihi kalawan kitab aibil kitab tegese kalawan kitab al-mukta kang den awehaken bi ayu harrifahu kalawan yen tah ngarobah ieu manhu ing kitab paulaika mangka utawi samudayane mangkono man mayakfur hum iku utawi ulaik al khasiruna iku kang rugi kabeh lima sirihim karena nggon babalike ieu man ilan nari iku maring neraka al muabbadati kang den lawasakeun alaihim apa ing atase ieu man wallahu a'lam. Kahatur wabil khusus ka Bapak Lurah beserta keluarga besar begitu hilang kasadayana aparatur pemerintahan desa Cicadas Pak RT, Pak RW insya Allah halal hadir di alhamdulillah berkah rumah santri diangkir kamu Pak Lurah jadi RT RW di desa Cicadas halal ngaji insya Allah kesaku maha cekang ayat tadi kamawa ka surga amin makanya RT RW harus yang ka surga sing rajin di rumah santri promosi we atur berenang tadi kan sudah ngajar dan nyati bang mau doang kayak maki kiai nah doang kamu mau naik hadir ngaji mah jadi untung ngaji mah jaba menang berkah jaba menang berkat jaba dahar jaba menang ganyaran tapi karena ngaji sanggup bae benar sebabna ulah aneh memang al jannatu huffatil makari hari jalan ka surga mah sok loba dikurin jeung wae sanget wae bahkan 1001 alasan aya tapi alhamdulillah Kiai Haji Didi Sudiana mah tidak ada halangan selalu tampil di depan kos motor Yamaha selalu tampil terdepan eleh di maghrib gacan mudah-mudahan kumpul riumuran sadayana senantiasa ngajantenkeun wasilah di hampura dosa Allah Subhanahu wa taala. Oke, nyadangkeun salam silaturahmi atas nama pribadi jisim kuring. Enteu disebutkeun saumurna kakarak nyaho kalau ieu. Bari teu nyasap saeutik, wajar nyasap oge lah eta mah iya tuh. Jaga-jaga lain duit doang nyasap da pas loba anu nyasap teh. Sebab kudu nama umur-umur da tikungan ada umur-umur. Kamana di pengurusnya? Kerjaan dia. Setiap tikungan kudu aya umur-umur. Jadi kenal sasaran adanya tikungan itu aya umur rumah santri. Ari. Lalu di rohi punya banget kan merah di mana merah ieu. Aduh. Dari nyasap kasih mampu kali itu lurus sekarang. Ada naren kalana nanyakeun anak tadi di sini. Aku macan topak kali itu. Alhamdulillah, jadi resepan kena nyasap karena jadinya belum berbantu. Alhamdulillah, mudah-mudahan orang sadaya senantiasa aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sing dijaga dirasa, oge urang ikut berbela-sungkawa kawargi urang anu terdampak musibah, terkhusus anu aya di Kecamatan Pamijahan tepatna di Desa Cibunian. Oke, ka wilayah anu didianya Desa Cisarua, Desa Purasari nya Cisarua. Mudah-mudahan sadaya ngasih di pasan kasobaran Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan masih diganti Allah dengan anu lebih baik. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Walam tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
Ustaz kubur ada mau dikasih rumput mau jadi rekamannya sholat ini. Jadi sebelum kejadian musibah ayah seorang jalma di wilayah Pajagan hamilnya orang kasurupan bakal kieu. Jadi orang dia sebagian terus mau mesti daya di sarang gitu. Boleh dikirim kan kau satu putar rekaman ini. Boleh kasih dulu. Jadi sebelum kejadian eta ayah kasurupan bahwa bakal kejadian kieu segera harus siap. Ternyata benar. Maka mesti kalau satu hari yang gua naik kuing nu jauh kuing nyamok gitu aya informasi eta. Hadirin jamaah sadayana ayat walantar doan kal yaumud walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Ieu ayat urang yakin sadayana ge tos pada hafal. Tos pada paham sering nguping ayat ieu. Bahwa di antara anu ngajari musuh secara musuh bolongkotan bagi umat Islam adalah Yahudi dan Nasrani. Sedangkan orang-orang agama-agama anu sanes seperti orang Hindu, orang Buddha, kajen teu ngamusuhan ka Islam tapi henteu sakeras kumaha henteu sadahsyat ngamusuhan ka umat Islam teu seperti Yahudi dan Nasrani. Namun dasarna da memang secara asal mulana oge keur sewaktos Kangjeng Rasul aya di waktos Kangjeng Rasul di Madinah. Anu dihadapi ku Kangjeng Rasul adalah orang-orang Yahudi jeung Nasrani. Yahudi Madinah jeung Nasrani Najran. Hindu Buddha emang lagi di Madinah waktu hari. Dina saking seringna Kangjeng Rasul melakukan dakwah Islamiyah di kota Madinah, menyeru mengajak ke orang-orang Yahudi dan Nasrani supaya memeluk agama Islam. Ternyata lain kalakah direspon baik ke orang Yahudi dan Nasrani, justru orang Yahudi mengajak Kangjeng Rasul pikeun supaya Kangjeng Rasul memeluk agama Yahudi atau Nasrani. Jadi justru sabalikna. Jadi ulah salah lamun teh sama orang-orang Yahudi Nasrani ayeuna kita katakan Kristen selalu membuat sesuatu hal pikeun mengajak umat sampikeun ngumpulkeun umat Islam memang geus aya teh dituna. Dari zaman Kangjeng Rasul pun Yahudi geus kitu berani mengajak Kangjeng Rasul supaya Kangjeng Rasul memeluk agama Yahudi dan Nasrani. Sehingga langsung ngomong ka Kangjeng Rasul Yahudi dan Nasrani bahasana kami tersuka, kami terido karena agama anu dipeluk anjeun wae Muhammad sehingga anjeun harus tunduk taat ka kami. Pernyataan Yahudi jeung Nasrani tersebut ku Allah dibejak. Memang sa Allah walan tardo ankal Yahudi walan Nasrani. Sedangkan lan huruf nafi nasab istiqbal itu lin. Lamun ceuk ngaji amil kapala we terpupula. Kapan kurang kasih pencet lagi atau ambil mah ambil hancur tetap lah. Lan huruf nafi nasab istiqbal anu maedahkeun sama sakali. Itu bahasa sama sakali. Orang bisa sama sakali. Sama sakali ngaran-ngaran Yahudi jeung Nasrani mual ridho, mual senang karena berdiri na agama Islam. Muncul bahasa urang nama Yahudi jeung Nasrani mah mual seubehees. Mual ngeunah hees, mual ngeunah barang hakan karena Islam masih kena berdiri di muka bumi. Sehingga dengan ayana terido tersenang maka tetap Yahudi jeung Nasrani akan berusaha kumaha carana pikeun ngancurkeun Islam. Jatuh ngarlaya terido mah kumaha ada ge. Lamun jelema terido pasti akan selalu mencari celah. Hatta tattabi'a millatahum, ieu dirikeun goya. Sehingga Yahudi bakal ridho jeung senang, ya Nasrani bakal ridho jeung senang bila mana anjeun wahai Muhammad mengikuti kana agama maranehanana kakara emprak jeung suku-suku. Sehingga tayu pucuk lain dan memang salah geus kitu sehingga maranehanana bakal ridho jeung senang lamun tema anjeun Muhammad geus mengikuti kana ajaran Yahudi atau mengikuti ajaran Nasrani kakara maneh. Jadi Islam selagi bertahan di keislaman tetap Yahudi akan berusaha
Maka orang sarua berusaha mempertahankan agama Islam, mempertahankan syiar agama Islam di antawisna pangaosan rumah santri. Ia adalah bagian daripada syiar agama Allah Subhanahu wa taala. Akur. Itu bagian anak. Sebab bagi orang-orang Yahudi macam contoh heulanya. Yahudi Nasrani dalam mendingan jamaah rumah santri gitu manehna geuring teh. Teresep. Maka kayak ayam mulhak mulhak. Anu ngalakeun jeung Nasrani. Naon? Kadang ayam mukmin pasek nempel rumah santri geuleuh aya eta rumah santri rame wae. Masih Yahudi eta. Mulhak. Dari tahun aya jalma anu teu ridho Islam nama. Ngan teu ridho kana tegakna syiar agama Islam, maka anu kitu okos Yahudi, okos Nasrani. Okos. Mata teh mulhak karana ge. Sebab ieu mah tersep. Ta musuh karana ge. Di mana aya musuh resepnya. Maka pikeun cara menghadapi nasar Allah qul. Cak Allah wahai Kanjeng Rasul caritakeun. Inna hudallahi huwal huda. Sesungguhnya hidayah di Allah, petunjuk di Allah yaitu agama Islam. Maksudnya eta. Sesungguhnya hidayah Allah agama Islam huwal huda, itulah hidayah. Allah memberikan ka urang pilihan di antara sekian banyak agama anu aya di muka bumi zaman ayeuna, tapi urang ku Allah dipilihkeun, dijicingkeun dina agama Islam, ieu adalah hidayah di Allah. Sok tingali dina salah satu kaidah mantek teh kenal bi ni'matil imani wal islami. Sok Ustaz Pupul bisa mimitina teh. Kuwi ingetakan eta doang, bi ni'matil imani wal islam. Naon dasarna? Pangna ieu Islam teh merupakan hidayah di Allah, petunjuk di Allah. Tingali dia sebahagian pendapat Sayyidina Ali, tamamun ni'mati al-mautu alal Islam. Sempurnana nikmat di mana maut gicingan dina ka Islam. Anu sebutkeun maut husnul khotimah. Kulantaran maut dina ka Islam ada ciri jalma sampurna nikmat teh lain ku sebab ninggalkeun harta anu berlimpah lain. Sebab harta anu berlimpah teu jadi jaminan kana husnul khotimah. Tetapi kesempurnaan nikmat hirup di alam dunia adalah maut dina kaislaman. Sehingga di ayatna wala tamutunna illa wa antum tahan. Nah, namun tema kurang kabihan sarua insyaallah yakin sarua berprinsip hayang maut husnul khotimah. Hayang maut dicingan dina kaislaman, maka ulah eureun-eureun nanjerkeun agama Islam, menyebarluaskeun agama Islam. Kumaha wae carana di antawisna itu ngahirup-hirup agama di antara dengan pangajian samodel ieu. Insyaallah bakal jadi wasilah. Amin. Wal huda wa ma ada huda lalu selain Islam, selain agama Islam jelas dolalu itu tersesat. Jadi sekian banyak agama bahkan menurut catatan konon katanya, konon ngari-ngarage, lamun diuji catatan agama anu aya di alam dunia kurang lebih hampir 173 merek agama. Salam dunia. Lamun di Indonesia ngamling kali. Di Indonesia kan Hindu, Buddha, Konghucu, Islam, Kristen. Lamun di Indonesia kan 5. Memang udah diakui itu kan. Lamun menurut catatan di alam dunia agama kurang lebih hampir 173 merek agama. Anu 173 tersebut anu agama di Allah, anu hidayah Allah Islam. Bari Islam di agama di Allah lain cekuran, tapi cek Allah inna dina indallahil Islam. Cek Allah dari selain daripada agama Islam itu sadayana agama anu tersesat. Agama anu wala ini tabata ahwaahum, ieu keur menurut ka Kanjeng Rasul. Kulantaran ayana bujuk rayu di orang Yahudi jeung Nasrani supaya memeluk Yahudi jeung Nasrani ka Kanjeng Rasul ngarayu, sehingga cek Allah wahai Muhammad wala ini tabata ahwaahum, andai kata demi pasti bahasa lah mau tuat di kosan kumaha tah pukul eta mana gimna lah. Pada itu aja ambil mah kalau diberi kuan gitu kan lamun tuh di kosan. Demi pasti andai kata anjeun mengikuti ahwaahum kana kahayang Yahudi jeung Nasrani.
allati yad'unaka ilaihi anu mana maranehana ngajak ka maneh. Cek Yahudi kita ngaji di Yahudi, cek Nasrani maneh kudu ngajar di Nasrani. Andai kata diikuti kahayangna, pardon nisbat ka Kangjeng Rasul, pardon kira-kira. Tahu sebabna? Sebab bagi Kangjeng Rasul mustahil mengikuti kana bujuk layu Yahudi. Bahasana, sebab Kangjeng Rasul mustahil, sebab Kangjeng Rasul mah dimaksud. Adapun pikeun umatna ada kemungkinan. Adapun pikeun umatna, pikeun urang ada kemungkinan umatna mah ada kemungkinan urang bakal mengikuti, ada kemungkinan. Tapi naudzubillah min dalil. Ieu mah keur Kangjeng Rasul, andai kata Muhammad anjeun mengikuti kana kahayang Yahudi jeung Nasrani, ba'dal ladzi ja'aka minal ilmi. Bari geus datang ka anjeun wahyu ti Allah. Mana geus dari nabi jadi rasul. Geus dari nabi jadi rasul, makanan Allah anjeun mengikuti Yahudi jeung Nasrani. Maka cel Allah, wahai Muhammad, malaka minallahi min waliyyin wala nasir. Maka yakin anjeun moal mendapatkeun perlindungan ti Allah Subhanahu wa taala. Tapi mustahil bagi Kangjeng Rasul mengikuti. Mustahil bagi Kangjeng Rasul mengikuti. Nah, maka kulantaran ayat hal tersebut tadi teh pikeun Kangjeng Rasulullah mustahil mengikuti Yahudi jeung Nasrani, adapun pikeun umat ada kemungkinan. Maka andai kata lamun tema aya sebahagian umat Islam anu terkena bujuk rayu Yahudi jeung Nasrani, ima dengan macam-macam di antawisna, kapalang dong antawisna, anu rame wae tah si Sarifudin gelo. Nyoto si murtadi teh geuningan. Saya eta. Sarifudin gelo, aya teh ditompo sok henteu ka si eta kan. Aya ditompo geuleur ka si eta. Wah, aya kaki mah nyahoeun kok kan HP jadul mah. Nyahoeun HP jadul mah. Oh iya. Atuh pada si eta, pan geus jelas si eta pan jelema pinter. Gitu kan? Ayat Quran apal. Bahkan sampai ke kamar nyebutkeun anak, kalau saya kembali kepada agama Islam dan ada ayat Al-Quran jaminan saya akan dihampura, akan dimakan, akan saya masuk kembali kepada Islam. Sebab sedikit homaina, sepanjang saya tahu ayat Al-Quran tidak ada ayat jaminan pikir dihampura setelah ngajari murtad. Pan gitu semuanya, baca kemana ayatnya? Masih gila tekan ayat atau bilangnya. Maka kan ayat pertanyaan saya akan dijawabkan ku adi hidayah. Makanya gaul seperti itu gaul. Tadi itu kuotana menengah hutang. Sombong. Atuh tengah hutang langsung lagi maghrib. Tapi kamu tahu tengah hutang itu penting merasa detik-detik nyawa. Oh, ieu jelema Sarifudin gelo teh. Tapi heran beda beda. Ya, cik dilawan. Moyokan agama Islam tapi tadi kan ditangkap aya pusing kasih eta. Rata-rata apa tuh? Kalau pelayan Islam moyokan agama Islam langsung ditangkap ya. Enak, balurah tahu buatan. Untuk contohnya, itulah seperti alat hamena Islam. Akhirnya ngajari Kristen itu berarti mengikuti karena kahayang orang-orang Nasrani memang itu tujuannya. Maka pikir si Sarifudin al-Murtadin. Si Murtadin itu kan Sarifudin al-Murtadin tapi kapaeh tetap berada kamurtadan malaka minallahi min waliyyin wala nasir. Maka manehna moal mendapatkan perlindungan jeung moal dijaga durah setelah dina siksaan kali ini. Sedangkan murtad pelopor murtad adalah Uqbah bin Abi Mu'ayth Ranjana. Pelopor murtad zaman Kanjeng Rasul ki Uqbah. Maka lamun pae si Sarifudin ayeuna maka mehna bakal dihijigan jeung ki Uqbah bin Abi Mu'ayth. Pimpinan murtadin tadi. Tawas. Alladzina atainahumul kitaba. Ya lain deui mah cerita. Lain deui apa sudah imajin. Eta we bobrok sabab nuzul asa alitayakan nuzilat bi jamaatin qadam minal habasati wa aslam. Eta we sabab nuzulna mah kudu hese. Ini di sudiana eta we sabab nuzulna. Ayat allazina atainahum diturunkeun keur menanggulangi ayana sekelompok orang-orang Yahudi jeung Nasrani anu jalujur. Jalujur ieu mah lain jujureun. Dararatang minal habasati asalna di negara Habsyi. Habsyi itu adalah Afrika darah di Maghrib di kabelah itu. Habsyi itu adalah Afrika yang kayak negara itu.
Hakim Maghribi, masuk ke Al-Maghribi gitu kan, seperti anu ngarang kitab Ibridi kan, saya Sarifudin Al-Maghribi urang Maroko eta. Oh, abdi aya orang negara Habsi, orang langkung aya 40 jalma di negara Habsi. Eta teh orang-orang Habsi anu asama agama Yahudi jeung agama Nasrani, berpegang teguh karena Taurat jeung Injil. Datang menghadap ka Kang Joseph panjang ngomongan, maaf panjang sekali. Sebab dina kitab Taurat pun pegangan orang-orang Yahudi dicantumkeun dina kitab Taurat tentang bakal ayana nabi akhir zaman Kanjeng Rasul dengan ciri-ciri anu sakumaha sok sering kumpul disampaikan. Begitupun dina kitab Injil pegangan Nasrani dicaritakeun tentang sosok bakal ayana nabi akhir zaman dengan ciri-ciri seperti itu. Maka pikeun orang-orang Yahudi jeung Nasrani anu jujur maca kitab Taurat jeung Injilna ditamatkeun diperdalam. Oh, bakal datang. Barang begitu nempo dalil na Taurat jeung Injil ngadenge kabar sana di Madinah geus aya anu ngaku-ngaku nabi akhir zaman. Bari ciri-cirina ongkos kieu maka ieu orang negara Habsi teh datang ka Madinah. Rek diaturkeun ieu dina kitab jeung sosok Kanjeng Rasul anu sabenerna. Ai barang rek dongkap ka Madinah, naon anu kapanggih dina kitab Taurat jeung Injil bener teu nyengsar aya di Kanjeng Rasul kami. Anu akhirna wa aslamu, akhirna arasuh Islam. Ditinggalkeun agama Yahudi, ditinggalkeun agama Nasrani langsung masuk Islam. Sebab teu nyengsar naon anu caritakeun dina Taurat itu bener aya tentang dedeg pangadeg sifat-sifatna bener. Tah. Maka pikeun orang-orang seperti orang negara Habsi ieu Allah mengatakan alladzina atainahumul kitaba. Pikeun rombongan jalma anu ku aing cek Allah geus dibere kitab. Yahudi kitab Taurat, Nasrani kitab Injil. Yaslunahu tuluy maranehanana maraca kana eta kitabna haqqa tilawati dengan bacaan anu sabenerna. Dibaca dengan sabenerna maksudna ayat rohunahu kama unzila. Dibaca na eta kitab Taurat sesuai redaksi awal, sesuai sakumaha diturunkeun ku Allah teu aya perubahan. Sebab aya kabeh dina kan eta Taurat dirobah ka tu kabeh asrof. Tu kabeh asrof. Ieu mah maca kitab Taurat asli sesuai dengan redaksi awal. Nyaho teh di redaksina. Teu dengan gaul saeutik. Sesuai dengan aslina cek urang mah kitu lamun cara cepurang teh sampai orisinil. Dengan orisinil lain kawe lain. Aslina. Mungkin hiji eta kawe, mun pamajikan mah jore diposing nu geulis wae. Nyaho eta mah. Wege panas. Apalas bujangan wae teh. Nyaho aku hayang nyambut posing nu geulis wae. Itu panas kiai. Oh, panas kiai. Nah, dibaca kitab Taurat ditadira haqqa tilawati dengan bacaan anu sabenerna. Teu aya perubahan sehingga begitu dibaca anu sabenerna terus dihayati, diresapi, diperdalam, dianalisa. Anu akhirna yakin bahana beriman, maka tuluy memeluk agama Islam ulaika yu'minuna bi. Maka pikeun jalma anu dibere kitab kalayan kitab dibaca dengan sabenerna tuluy diimani ulaika yu'minuna bi, maka itulah jalma-jalma anu bener-bener mantap iman terhadap Allah, terhadap kitab. Kieu maksudna. Ayeuna urang boga patokan urang mah anu ngajari falsafah kahirupan urang adalah kitab Al-Qur'an. Itu nuranya Al-Qur'an, hadis, ijma, jeung qiyas. Eta Al-Qur'an baca urang dengan bacaan anu sabenerna. Kumaha bacaan sabenerna? Hiji bacaan sabenerna tanyakeun tuh ka Kisagati. Kumaha maca Quran anu bener? Maksudna berarti kudu sesuai dengan qiraat. Kan? Namun sebab qiraat ieu qiraat akan berhubungan dengan makna. Akan
Kan berhubungan dengan mana lamun kho dibaca ha, bahaya kan? Seperti dina pamana tema dina pada waktu naon teh mah subuh kudu nama as-sholatu khairum minan naum. Oh, mari-mari baca as-sholatu khairum minan naum. Nah, berkaitan. Maka dia bacalah Quran dengan hakna bacaan sesuai dengan aturan qiraat. Sebab qiraat akan berfungsi karena makna. Lamun terutama qiraat itu sangat krusial di Al-Qur'an tentang matobeng. Itu sangat krusial. Nah, sebab matobeng itu harus tetap dipanjangkan 2 harakat. Gitu. Sehingga lamun matobeng dikurangan tina 2 harakat ataupun dileuwih 2 harakat ditipak ulama hati-hati. Sebab berkaitan dengan makna. Lamun matobeng dibaca pondok, bahaya maknana. Ai urang mah nyaho kana maca Quran ganyaran we kana. Padahal umat kadinya urang rieur di bae. Maaf we misionan di mengabejahan karena kieu. Begitu. Setelah dibaca maka diperdalam maknana. Tah seperti itu yang ditafsir. Oh, kieu makna teh kieu. Setelah tahu makna Al-Qur'an, isi kandung Al-Qur'an saku masyarakat kali dia kan mutasabiah kata mana mukamat mana lieuta berjata kituna. Maka kosong agak ente kak kiai capek gitu otakna. Pikir ayat mutasabiah ge lieur, ayat mukamat ge lieur. Wajar we ka karakter geus 1 juta maka kiai. Nah, itu ulah mau salah. Nah, maka setelah dibaca terus diperdalam makna dihatikan ke hati makna dipraktekeun eta maksudna hakot tilawat. Lain cuma sekedar dibaca tapi dihartikeun bari dipraktekeun seperti halna orang-orang aksi. Taurat dibaca dengan sabanera tuh dihartikeun bakal aya nadir zaman ternyata benar kan Rasul aya akan buktikan iman ulaika yu'minuna nabi maka itulah jalma anu bener-bener mantap iman terhadap Al-Qur'an terhadap kitab. Maka urang ge sarua kos bila mana Quran dibaca tuluy dihartikeun dipraktekkeun dina kahirupan urang sehari-hari maka inilah orang-orang manusia anu bener-bener mantap iman terhadap Al-Qur'an. Jadi ulah masuk kurang iman ukur kana Quran tapi kalakuan tak akur Quran sarekan poe. Heeh maksudna mesti disarekan insya Allah ai siap wae ditanya wa ma imamuka panutan Nabi Quran sok dipraktekkeun Quran. Nah, itu kena. Maka saat itu mana maaf ya gitu mah. Sekolah teh mesti kan tamiang murid kanabitis gitu ya. Gitu bari basana. Kan teh mah dihorteun malah teh ini mah. Tamiang murid kanabitis. Sebab itu harus sebutkeun anak. Makanya sebutkeun anak urang saeutik jeung lobana hikmah di rumah santri malah madak urang ngabogaan akhlak Qur'ani. Nah, saeutik jeung lobana praktek aya urang sesuai dengan tuntunan Al-Qur'an. Itu we maksudna. Di antarana naon tadi aya tersedakeun kan? Bab sedekah, hayo sedekah. Praktekkeun tah, aya sedekah tadi kan tukang air, lamun raman bea kos kitu geuning sedekahna. Pirang urang aya mah sedekah jeung ngabantu nu bencana ti ditu. 1 juta. Yuk. Yang sedekahnya tuh ulang sariji. Praktekkeun urang tah cek aya tadi. Ayeuna batur ka musibahan gitu. Lamun urang sedekah yuk kumpulan yuk. Jeung ngabantu musibah yuk. 1 juta. Yuk. Nah, mana panitia? Kalau urang mah padahal di uploadan main. Baru nama itu. Naon sebabna maaf ieu mah deuk. Ieu we lah bahasana. Keur ka musibahanakan yakin dibutuh teh pertolongan bantuan. Teu moal nempuh urusan masalah rombongan mah ieu. Ku diperhatikeun anak we. Bayangkeun urang lamun keur kapusingnya, ulah si bating dibere ditanya we heula. Kumaha sih pusing? Ngobrol Allah atau sih sabarnya. Pusing. Ku sakitu ge sakoh komo lamun dibere mah. Atur. Ku sakit. Ditambah deui urang tinggal tina hadis teh kan man nafasa kurbata akhirnya kan siapapun jalma anu ngaleungitkeun kasusah anu jadi dulurna maka Allah bakal dileungitkeun kasusah ke di poe akhirat. Cocok. Allahu fi auni abdi madamal abdu fi auni akhihi. Allah akan selalu memberikan pertolongan ke eta jalma selagi eta jalma sok daek mere pertolongan ka batur. Contohna seperti Pak Lurah. Allah Akbar. Nah,
ada gede gitu. Oh malam memang aduh memang kenyataan. Urang bager memang lamun ki maghrib ini disebutkeun jelema bager lain malam eta moyokan apa kalede kamu tuh memang jelema bager wajar eta supaya dijadikan contoh kudu lurah anu sanesna ulah korek-korek teh mun jadi pejabat betul sebab jabatan mah sakedeung betul ustad mah moal eureun jabatan ustad mah ayo urang mah jabatan ya paling kedua kedua kilo karyawan teh ayo ustad make eureun jabatan mah urang ganti kayak macam ketiga itulah maka jalma iman wa may yakfur bi dan ke lamun jalma anu kufur terpercaya kana Al-Qur'an jalma anu terpercaya kana hukum-hukum Allah maksudna aidil kitabil mutan kufur kana kitab anu geus dibeureikeun cara kufurna di aitu harifahu eta kufur tah ngarobah hukum kita ngarobah hukum teh haram itu contoh hukum teh haram seberang deh elok ayu kalau situasi tamu nah rada menang ngarobah hukum sebab ayu hukum mah ketat ayu hukum mah bahasa usah buku temak de fakto ini dia de fakto dengar di dewa memang de fakto seberang aku geus kitu kayak gitu siapapun jalma anu kufur karena kitab suci dalam arti kata jalma anu ngarobah hukum Allah pugu haram dijadikan halal diputar balik dengan hukum faulaika humul khasirun maka eta jalma bakal menjadi golongan anu rugi di dunia komo rugi di akhirat limasirihim ilan naril abadati sebab dirinya bakal kembali ke neraka kekal abadi selama-lamanya maka kajian desa hukum pahit awas ulah wani-wani ngarobah hukum Allah subhanahu wa ta'ala geus kitu mah kitu bae geus ceuk Allah haram kitu bae geus lapar kalau uing mah haram we boleh bukti kitu berek lapar menang ilmu haram tidak bisa kayak aya tuh kusaya teh ya bener-bener aya pun aya rusuh itu kayak rusuh di dieu lah sak kitu hapunten kasebut ampun abdi teh bingung bapak lurah sareng bapak jamaah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.